Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Aturan wilujeng patepang dangu kepala wargi sadayana, wilujeng patepang deui seram singkuring aljunta tea. Dina dangat ieu Kang Junta baris ngadadarkeun hiji cerita dongeng anu ngabantun judul Wanoja di Tengah Talaga bagian anu kasalapan. Satu acan di kawitan sakuma biasa Kang Junta sejangemutan kasadayana palawargi kade hilapnya diantos rojonganana ka ieu channel ku cara subscribe, like, share, and comment. Hatur nuhun. Dina episode anu tipayun Kang Junta parantos medarkeun carita yen ieu wanoja anu sok aya di tengah talaga teh kebenaran nembongan kusabab pas pisan nincak dina poe katilu bulan anu katujuh. Dina sawaktu ieu wanoja nembongan teh tetela geuning aya hiji jalma asing anu merhatikeun ka ieu wanoja teh anu nyumput ti kaanggangan. Sanggeusna ieu jalma asing teh bisa dirasakeun kehadiranana ku ieu wanoja. Terus we ieu wanoja teh teu antap parah deui, jol nyerang we ka jalma asing eta teh ku cai talaga make tanaga jero anu sakitu luhurna. Kusabab dirina ngerasa kaganggu ku kehadiran eta jalma anu asup ka talaga tanpa izin. Tah saha cenah eta jalma asing anu nyumput teh jeung saterusna bakal kumaha cenah sikap ieu wanoja talaga ka jalma asing eta teh jeung bangsa naon cenah eta wanoja teh anu sabenerna. Mangga ayeuna urang lajengkeun deui ieu lalakon dongeng teh dina bagean anu kasalapan. Sumangga kasadayana wilujeng nongton sareng wilujeng ngadangukeun. Dina sawaktu ieu jalma asing teh katohian kehadiranana ku ieu wanoja, terus we manehna kaluar dina pangnyumputanana anu tetela geuning eta jalma asing teh hiji perawakan nini-nini anu lamun ditinggali tina dedeg pangadeg sagala rupana mah nyaeta geuning mangrupakeun hiji jawara anu geus kahot. Kulantaran tetela geuning ieu wanoja teh elmu namah lain bantrak-bantrakeun geus bisa kaukur kitu sote kusabab ditingali tina serangan eta wanoja sawaktu nyerang ka dirina tadi. Terus we manehna amitan anu maksud rek nejat ti eta patempatan rek ngahindarkeun diri kusabab embung kabaud ku urusan jeung eta wanoja. Tapi ieu wanoja teh teu bisa ngalepaskeun kitu wae ka eta jalma asing teh kusabab dirina geus ngarasa kaganggu pisan ku kehadiranana eta jalma asing.
anu geus kumawani ngulam perang ka talaga padi dina kayaan susulumputan deui. Terus we ieu jalma asing teh ngabelesat kabur ku cara luncat tina dahan tangkal ka dahan tangkal anu lainna. Ari ieu wanoja pas ningali eta jalma asing teh rek kabur ninggalkeun eta patempatan, terus we manehna musurkeun di tanaga jerona, dialirkeun kana dua dampal leungeunna, bari panonna molong seukeut nuturkeun kana tiap gerak lengkahna eta jalma asing anu bebelesetan rek kabur ti eta patempatan. Nganteu anta parah deui ieu wanoja teh terus we ngahembatkeun leungeunna diteunggeulkeun ti kajauhan ditujukeun ka eta jalma asing. Ari ieu jalma asing saenggeusna dirina sadar yen dirina teh jadi incaran eta wanoja anu di talaga, terus we dirina acrang-acrangan ngahindar kana ieu seranganana eta wanoja. Atungan ngeplos jeung ngeplos we ieu satiap serangan eta wanoja teh meleset ngan saukurkeunna kana tatangkalan anu aya di sisi eta talaga. Atuh borobot tiap tatangkalan anu kakenaan ku ieu serangan eta wanoja teh hiji-hiji raroboh. Ningali keayaan seperti kitu teh atuh puguh we ieu wanoja anu di talaga teh beuki murka, terus dirina muremkeun panonna bari musurkeun pangawasana, ngumpulkeun sakabeh tenaga jerona ditaekeun deui kana tingkatan anu leuwih masagi deui. Jol kalayang we awakna ieu wanoja teh ngangkat ka luhur di luhureun eta talaga. Terus we ieu wanoja teh dangah ka langit bari ngajerebebengkeun leungeunna. Tos kitu terus we ieu dua leungeunna ieu wanoja teh disilangkeun, disimpen dina dadana. Bari ngeluk tungkul. Jol gelebug we ieu angin dadak dumadakan ngagelebug tepi ka ngaguruh lilimungan. Di barengan jeung langit anu teu pugu-pugu jol angkeum poeknya kali atuh sakatika kaayaan dina talaga waktu harita teh matak pikasieun matak sentar kana hate pikeun jalma lamun kaparengan keur aya dina eta talaga. Teu heuleut sabaraha lila jol kolehnya we gelap jeung bararasat di langit, terus dituturkeun ku suara guludug anu patutur-tutur. Matak pikeungeun eta kaayaan di eta talaga teh dina waktu harita. Tos kitu jerit we ieu wanoja teh ngajerit maratan langit. Jol sakatika we eta cai talaga teh anu asalna anteng tenang dadak dumadakan ampul-ampulan motah. Ari ieu jalma asing pas ningali kaayaan anu saperti kitu teh jol ngarasa ruas anu kacida bari pok nyarita dirina. Waduh, silaka kieu carana mah kuing bisa-bisa jadi sasaran amarahna ieu wanoja anu di talaga. Kuring kudu sagancangna buru-buru ingkah ti patempatan. Tapi kumaha carananya? Kuring kudu bisa muter otak kieu carana mah. Bisa ngahindar tina serangan eta wanoja teh.
sok sanajan kuring ada sanksi bisa henteu ngayonan kana ieu pangabesan eta Wanoja, tapi leuwih hade diajaran heula we urang tadah samampu kuring. Waduh, sedengkeun ieu patempatan teh geus dikubeng rakep kekep ku pangawasana ieu Wanoja di talaga. Sabot eta jawaran ini teh keur antep nguras pikirna neangan akal kumaha carana supaya bisa keluar ti eta patempatan. Jol serepet we aya nu nyerang ditujukeun ka dirina nyaeta hiji kakuatan anu gede kacida. Atuh puguh sontak ieu jawaran ini teh ngetrukeun sakabeh pangawasana pikeun nadah eta kakuatan anu datang ka manehna. Ngan hanjakal ieu panadah ti jawaran ini teh teu sabanding jeung kakuatanana pangawasana ieu Wanoja. Atuh jol peledag jelebet we ieu ilmu pangawasana Wanoja talaga teh keuna kana ieu awakna jawara nini teh. Atuh jol koceak we ieu jawara nini teh ngoceak satarikna bari nyekelan dadana koleang we dirina ragrag tina luhur tangkal terus ngagedebut labuh kana lemah. Geus kitu jol sebrot we tina bahamna nyemprot geuti seger menilalanyaran. Ari ieu Wanoja talaga teh pas ningali tetela geuning anu jadi lawana teh geus kabedangan ku ilmu pangawasa dirina. Geus kitu terus we ieu Wanoja teh narik di sakabeh ilmu pangawasana anu dipetangkeun ka ieu jawaran ini teh. Terus dikumpulkeun deui ieu tenaga jero anu tos nyebar dina awakna ieu Wanoja teh dina titik-titik pusat organ jerona ieu Wanoja. Geus kitu terus kalayang we ieu Wanoja teh nyampeurkeun ka ieu jawaran ini teh anu geus kateter jajatena anu dina kayaan tatu jero kusabab kakeunaan pangawasana ieu Wanoja talaga. Geus kitu pok ieu jawaran ini teh nyarita ka ieu Wanoja. Ampun, tobat Nyimas, kuring geus ngaku eleh ku Nyimas. Ayeuna mah kuring masrahkeun diri kuring ka Nyimas. Rek dikumahakeun oge pek kuring pasrah Nyimas. Disirek disiksik dijen kunyit, dicacak diwalang-walang oge pek. Kitu pokna ijawaran ini teh nyaritana bari dibarengan jeung muringis nahan ka nyeri anu kacida. Ari ieu Wanoja talaga teh pas ngadenge ijawaran ini teh nyarita jigah kitu teh kalakah melong we ku sorotan panon anu seukeut. Geus kitu terus we ieu Wanoja teh waktosna rupina sakitu heula carita dongeng kanggo ndanget ayeuna anu ngabantun judul Wanoja di tengah talaga bagian anu kasalapan. Arek dikumahakeun cenah akhirna ieu jawaran ini teh ku ieu Wanoja talaga jeung saha cenah ngaranna eta jawaran ini teh.
jeung boga maksud tujuan naon cenah eta jawaran nini teh datang ka eta talaga. Ke urang lajengkeun deui dina episode anu salajengna. Sim kuring Aljunta teh saja undur diri ti payunan para wargi sadayana. Hapunten tidak sagara pikakirangan sinarang kalapatan. Boh bilih kirang merenah tumaninah dina ngadadarkeun ieu lalakon carita. Nada agung cukup lumur, nada jembar hampurana anu diteda. Wilujeng patepang deui ke dina episode anu salajengna. Wilujeng kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.